drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. Jadi selama itu si Jasmine teh deket ke dengan si Haikal, tapi di belakang Neng teh nyangka pisan ka si Jasmine. Ternyata si Jasmine teh babaturan, tapi nah nikung di tukang. Padahal kan si Jasmine teh apal Neng teh bogo ka si Haikal. Nah kalau di deketan si Jasmine. Nun aduh mah meni sok cerekan mah. Meni ulu ngarti pisan ka Neng teh. Meni bosan kieu jajan aja si Neng. Neng, jajan yuk. Neng, itu si Jasmine nyamper, Neng. Alah kali eta kopi. Neng. Enggak, Neng biasanya Jasmine. Nah, dia nyentir disamperkeun sa Neng teh. Neng. Har, budak teh sare geuning. Kan mana sih si Neng teh meni disamper teh wae. Si Neng teh sare nih. Oh, gitu. Nyantos atuh Jasmine euy heulanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meni gaduh parawan hiji ge nya, meni keduelna moal aya angger we beberes mah ku indung. Oh pisan mantuana teh da. Tumben eta Neng maneh geus rapi di seragam. Ka mana? Sekolah. Iya, Neng berangkat heula nya mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Har, ieu bekelna acan Neng. Moal bakal da Neng mah teu puasa we. Kunaon budak teh nya di kamari kitu wae. Masalah naon deh? Assalamualaikum, Ica. Neng. Ayo Ica, urang bareng ieu mangkat sakolana. Da Ica mah moal sakola, Neng. Nah, moal sakola. Kamu gering, Ca? Lain, Neng. Ica mah can mer SPP jeung teu boga nya bekalna oge. Nya bae we atuh Ica mun teu bekal oge. Puasa we. Moal Ica mah era. Ih, meni loba ka eranya si Ica, aya bau kelek teh era gerak. Meni ieu mah aku kaberangan gerak. Neng. Har, nah ada si Neng mah geus mangkat, teu bareng. Apa ada enggak nyamper si Nengnya juga? Kunaon atuh Jasmine ieu teh keur parasea apa kumaha? Enggak deh, kamar ge enggak nanaon da. Har, kitu eta teh nya, tapi geuning kamari si Neng teh balik na jeblas-jebres kitu balik ti imah Jasmine teh. Nah ada si Neng mah enggak ke rumah Jasmine. Henteu nya. Nah ari budak eta geus di mana atuh? Ya udah atuh Mang Neng, Jasmine angkat heula nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah geus di mana si Keneng kamarinya? Budak. Ieu mah telat gerak ka sakolana. Mana barna? Ieu udah ka sakola pon. Kenaon mana di dinya? Nya kersa sapu atuh Bu Erna. Teu katinggal ieu keur nyakolan sapu. Lain kitu atuh pon. Ieu maneh nya beberes kontrakan Haji Kosasih emang aya nu nempatan kitu. Oh Bu Erna cenah. Orang kidul beja nama ieu teh di RT 3. Oh, RT 3. Sahanya pon? Maneh apal teu? Teu apal tuh Bu Erna. Nya geus atuh popon eta apal mah. Nya geus atuh Bu Erna da popon geus anggeus sapuna. Mangga pon. Sahanya anu ngontrak di dieu? RT 3. Alah, jam sabaraha ieu? Geus telat pisan di mah ka sakolana. Aing mah jeung beak sagala ieu gas. Aya teh nya di warung si Bunda gas. Han, teu balik geuning ieu bakal kanutup warung teh jeung telat sagala ieu teh nya. Mama Neng, ka mana? Ieu dek ka warung si Bunda, nganutup geuning warungna. Oh, kitu eta teh. Mama Neng apal teu? Apal naon eta Bu Erna? Eta Mama Neng, si Imas jeung Pak RT. Oh, geus apal atuh eta mah. Har, nah geuning Mama Neng mah geus apal. Apana Mama Neng ieu nu nawarkeun si RT ka si Imas teh? Ditawarkeun sagala meni jiga dagangan wae. Ngan ieu Mama Neng nya, nah jeung kapikiran eta ngajodohkeun Pak RT jeung si Imas. Denikeun nya alasan kahiji. Duanana sarua jomblo nya. Alasan kadua, naon anu kaduana Mama Neng? Duanana sarua burung. Nu hiji kacamatana nyingsul, nu hiji tiungna nyingsul. Kan barurung duanana. Bener teu eta jodoh? Oh ge nya.
burung dua nana. Geuning si Bunda aya teu gas eta di warung. Nya, mak Neng, ayeuna mah apaan? Hese gas tehnya eta. Kosong di Bunda teh. Terbalik pisan. Nya geus atuh Mama Neng merek neangan lagas, mangga sadana nya. Mangga Mama Neng. Geus telat pisan ieu sakolana. Betong sakola we poeuna mah. Bunda, apal teu? Nya, apalan Bu Erna? Apal teu Bunda? Eta anu eurek kontrak di kontrakan Haji Kosasi? Nya apa tuh Bu Erna? Eta mah si sahanya? Kela si ayo orang si Bunda muka gitunya. Dek nganjuk ya teh si Popon geuning Bu Erna. Bunda balik heulanya. Nya, sok unyak anjuk si Popon mah. Mangga nya. Ini terbalik pisan si Bunda mah nya. Jadi kan Bu Erna teh penasaran. Har, nutup geuning warung si Bunda teh. Har, Bu Erna geuning. Tadi teh lain sakola. Teuing Popon mending gara-gara mana jadi Bu Erna teh apal kan saha anu ngontrak di kontrakan Haji Kosasi. Har, kunaon Bu Erna jeung omong-omongan sagala ka warung lain nganjukna. Mana sih si Neng teh? Oh itu geuning, Neng. Neng, kamu kenapa sih? Naon sih? Lain naon sih kamu teh aku cina besti. So atuh nyarita mun enak naon teh. Kita besti. Enggak dulu ya sekarang mah. Sorry. Nih sih muni alay so atuh masalah mah ngomong kamu teh. Masalah? Nya ayalah. Nya sok atuh kamu teh ngomong lagi gituan. Naon jiga nu alus wae. Aduh, sorry banget Neng mah gak mau ngomong sama tukang tikung mah. Tukang tiung? Aku ge apal. Kamu deket kan jeung si Haikal? Hah? Jadi deket jeung si Haikal? Alah, emang Neng tak apal kamu teh teleponan jeung si Haikal? Oh, gara-gara eta kamu jadi kieu teh meni tanyakeun heula atuh sampe berspekulasi teh. Dengeknya aku mah teu deket jeung si Haikal mah. Terus kemarin naon atuh kamu teh teleponan jeung si Haikal? Aya lain deket mah? Please deh. Emang teu teleponan hungkul eta artinya deket? Nya, henteu sih. Terus naon maksudna atuh kamari? Jadi kayaknya Neng, aku jujur aja. Sebenarnya si Haikal teh pacaran sama si Ica lain aku. Hah? Lu bener Min? Ya bener lah aku mah mun teu percaya mah yeuh keureutah ceuli. Terus lamun boga anjing si Ica mah, nah atuh chatana jeung kamu. Ya kan si Ica mah atuh HP-na teh rusak. Terus kan si Ica mah miskin, teu mampu yang ngabenerkeun lagi. Jadi si Ica teh minjem HP aku jeung chatan jeung si Haikal teh. Oh gitu. Tapi da Neng mah masih teu percaya. Meni budak si Idam itu percayaan jug. Ayeuna toong di imah si Ica biar kamu tahu kebenarannya seperti apa. Oke, coba takut. Meni capek pisan da ieu babaturan yang satwa liar. Kamu cantik banget deh, Ca. Ya ada, Ica juga tahu Ica mah cantik, makanya Haikal suka kan. Geuning si Haikal teh jadi hideung bebogaan si Ica mah teu bercahaya. Tuh kan bener aku mah teu bohong. Yeuh heureutah ceuli. Gimana percaya kan sekarang? Jasmine, maafin Neng ya, udah nggak percaya sama kamu, udah suujon sama kamu. Dek dari kamu, dek nangkep atuh, apaan dina film-film oge gitu. Meni nanaona ki ketuan, apaan geus apal hese ngeditna. Oh oge nya, terus kumaha atuh? Yang geus atuh, orang jajan sebelah we yuk. Hayu, tapi kamu numang merkeun nya. Meni ku anger deh. Ya udah hayu. Yes. Si Haikal mah teu kan jeung si Ica da jadi goreng geuning babogaan si Haikal mah jadi hideung teu percaya. Kan Neng mah masih kan aya kakak Prince. Besti, tungguin Neng. Nggak jatuh kurang banyak. Ya Allah, satu Bu Erna non. Neng. Teuing Popon meni gara-gara mana jadi Bu Erna teu apal saha nu ngontrak di hayu. Kamu cantik banget deh, Ca. Ya ada, Ica juga tahu Ica mah cantik, makanya Haikal suka kan.